minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bilogatelahnya karunya saji. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Baqarah utawi iki iku surat Al-Baqarah. Madaniyatun yaiku bangsa Madinah, mi'atani iku rongatus wasitun lan 6 au sabun atawa 7 wasamanuna lan 80 apane ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ingsun kalawan nyebut asma Allah, sifate Allah Ar-Rahmani kang welas asing dalam dunia, Ar-Rahimi tur kang welas asing dalam akhirat. Alif lam mim. Allahu utawi Allah a'lamu iku leuwih uninga bimuradihi kelawan maksude Allah bidzalika kelawan mengkonon alif lam mim. Zalika utawi mengkonon kitab ai hadza tegese utawi ikilah alkitabu kitab. Alladzi yaqra'uhu kang maca ing alladzi sapa Muhammadun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La raiba iku arana nang mang iku mawjud syakka tegese mang fihi ing dalam kitab. Annahu satuhune kitab min indillahi iku tetap saking kersane Allah. Wa jumlatun nafi lan utawi jumlah nafi khobarun iku jadi khobar. Mubtada'uhu utawi mubtadane khobar zalika iku lafaz zalika. Wal isyaratu lan utawi isim isyarah bihi kelawan zalika li ta'zimi iku karena ngagungaken. Hudan iku kang nuduhaken khobarun sanin iku khobar kang kaping do ay hadin. Tegese kang nuduhaken lil muttaqina maring pirang-pirang wong kang bertakwa. As-sairina kang dadi kabeh ila takwa maring takwa bimtisalil awamiri. Kelawan migawe pirang-pirang perintah wajtina bin nawahi lan ngadohi pirang-pirang larangan. Liittiqaihim karena wedine ieu muttaqin bidzalika kelawan mengkonon takwa annaro ing neraka. Alladzina yu'minuna tegese sekabeh jalma yu'minuna kang pada beriman, alladzina yusaddiquna tegese ngabeneraken alladzina bil ghaibi kelawan kang ghaib. Bima kelawan perkara goba kang ghaib ya'ma anhum saking alladzina minal ba'si nyatane saking ditangikaken saking kubur wal jannati lan surga wa nari lan neraka. Wa yuqimuna lan ngadegaken yesi alladzina as-salata ing salat ayatuna. Tegese nekani alladzina biha kelawan salat bihuquqiha kelawan pirang-pirang hak salat. Wa mimma lan saking perkara rozak lan setengah saking perkara rozaknahum kang ngarezekani kami Allahum ing alladzina a'toina tegese merek kami Allahum ing alladzina yunfiquna iku kang nganapakahkeun kabeh fi taatillah ing dalam taat maring Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bimuradi. Surat kedua surat Al-Baqarah. Disebut Al-Baqarah sebab di surat iyalah dicaritakan kisah Bani Israel dengan sapi. Nyata ada satu pembunuhan, ya, tentu saja zaman Nabi Musa atau Isa. Ada pembunuhan, tidak diketahui siapa pembunuhnya. Akhirnya minta ke Nabi Musa. Ngadoa itu ke Allah. Saya lumayan. Bisa nggak Musa ngadoa, tulukeun cek Allah. Musa, mun hayang nyaho pencit sapi. Kau maneh tah sina mencit sapi. Eta dirinya ge nyaritakeun bahwa betapa rewelna Bani Israil. Padahal mun cek Allah teh pencit sapi bedakeun gitu. Bedakeun bisa mencit sapi cenah mun hayang nyaho mah. Enggeus turutan sapi bae. Jadi ieu menanya, nu kumaha sapina? Nu kieu warna naon? Macam-macam dia. Ayo kok macam jadi leuwih ngahesekeun sorangan. Ayeuna hese yang sapi nu kos kitu teh. Wa makadu yaf'alun, hampir tidak bisa dilaksanakan. Ku hese-hesena. Tadi disebutkeun di dinya aya penjelas cerita tentang sapi, sapi betina. Taya Al-Baqarah teh turun di Madinah, bahkan disebut subhatul Quran mun teu salah. Selain eta. Karena Al-Baqarah itu surat terpanjang. Mutasah 280 genep ayat. 286 ada yang mengatakan 87 ayat. Jadi surat terpanjang di Al-Qur'an Al-Baqarah. Maka disebutna tendana Quran. Kunon kulebarna jeung komplit kabeh aya. Syariat di dia aya, tauhid di dia aya Al-Baqarah teh. Cerita orang-orang zaman dulu ada di Al-Baqarah. Termasuk cerita masalah sapi eta kan cerita zaman dulu. Riwayat nabi-nabi terdahulu, umat-umat terdahulu. Quran teh menceritakan eta. Untuk naon? Itibar gasang urang. Fir'aun kuari mabangkena aya keneh. Nyana lain stok macaan tabarok memeh sare lain. Sehingga mayatna utuh. Kan dikersakkeun ku Allah kitu disalametkeun. Untuk apa? Bahan pelajaran bagi umat nanti. Dicatat di Al-Qur'an fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah.
Saat dimana kami, kata Allah, menyelamatkan kamu Fir'aun, badannya tidak hancur. Oh, panu kapanggih. Paneta nu asup ka cai teh di teureui ku cai pun lain seeutik, tapi nu kapanggih Firaun doang. Eta naulitaku naliman khalfaka aya, buat contoh bagi orang setelah kamu nanti. Gak usah hebat-hebat aja jelema nu ngaku pangeran teh eta. Japae. Geus pae mah tuh ngahenen bae, teu bisa kumaha. Wayahna mah. Dan dosa paling pohara pun dosa ngaku pangeran. Pohara jasa karena naon? Karena nyana ngider ka mana bae. Nu henteu nyebutnya pangeran. Firaun teh. Makanya ketika Tuhan Musa, mana sih kos kumaha Tuhan Musa? Yang saya tahu selama saya kemana-mana, saya yang dipanggil Tuhan. Pang pohara-pohara dosa konten ngaku pangeran, ngaku nabi diurang kakarak ngaku nabi ya musodek. Baheula. Nah, itu mah cek Firaun geus ngaku pangeran lain gagabah. Puas amat kan. Nya moal pati-pati jelema ngaku kos kitu, lamun dina segi dohirna kekuatannya tidak besar. Entah itu kekuatan finansial, fisik, kekuatan apalah, jabatan. Moal ngomong aing ecek-ecek moal waktu mengaku pangeran. Diceritakeun teu pernah gering-gering acan. Namrud teh mah sarua teh ngaku pangeran, teu pernah gering. Ternyata paehna kunaon? Ku reungit. Bahkan disebutkan di tafsir, reungitna ge jangjangna eueuh hiji. Geus bareungit, jangjangna eueuh hiji. Asup kana irung. Ya Allah, eta itu Allah menghinakan seseorang yang ngaku Tuhan. Oh, ngaku Tuhan teh jeung horeng paehna mah ku reungit. Reungit ya jangan nih. Reungit pengkor. Aduh. lain reungit Aedes aegypti gitu lain. Lain nyamuk malaria gitu lain. Eta Allah dek ngahinakeun jelema gampang bae. Oh, ternyata ngaku anu lamun lamrut bisa kan dibunuh oleh Nabi Ibrahim atau gagah teuing. Gagah teuing atuh. Gagah lah ngabunuh Nabi itu gagah, itu hebat. Maka dilecehkeun bener-bener lumayan lagi reungit. Sakadang reungit bari jangjangna eueuh hiji. Mudah bagi Allah menghinakan nu deuk dihinakeun ku Allah. Ini jumlahnya adalah surat 286 atau 87 ayat. Asal dikurang orang 28 genep. Paling panjang ieu teh surat. 2 juz leuwih. Hampir 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif lam mim eta banyak ulama yang menafsirkan alif lam mim itu, tapi ulama-ulama baheula ambil tafsir cari aman. Cari aman geus wallahu a'lam bimuradi. Hanya Allah yang tahu maksudnya. Eta huruf-huruf munqati'ah nu aya di Al-Qur'an, jumlahna kurang lebih mun teu salah aya 14 sebenarnya. 29 surat yang depannya itu kayak gitu. Alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim shad, kaf ha ya ain shad, ha mim ain sin qaf gitu. Kurang lebih 29 ayat eta anu make huruf-huruf munqati'ah kos kitu. Sebagian mengatakan itu nama suratnya. Alif lam mim teh. Aya nu nafsiran alif eta Allah, lam eta Jibril, mim eta Muhammad aya. Jadi Quran itu dari Allah melalui Jibril kepada Muhammad. Tapi tadi kabeh ada tafsir ya. Tafsir itu ya hasil pemikiran manusia. Maka tafsir aman mah geus bae wallahu a'lam bimuradi. Hanya Allah yang tahu maksudnya apa dengan alif lam mim tersebut. Kumaha nu nyaho. Ya memang karena kabeh ge nu nyaho bener. Maksudna teh nya Allah doang. Komo alif lam mim anu teu kaharti. Naon eta? Ya huruf-huruf doang kan huruf-huruf hijaiyah nu terpotong. 14 mun teu salah. Jumlahnya 14 tah. Alif, lam, mim, shad, ra, ha, ain, sin, qaf gitu. To. Pokoknya 14 huruf anu dipakai dalam 29 surat di Al-Qur'an. Anu awalna diawali dengan bahasa huruf-huruf potongan huruf-huruf hijaiyah munqati'ah. Jeung dibacana kitu alif lam mim. Ieu tanda bahwa memahami Al-Qur'an, kamu memahami mah. Mengaji Al-Qur'an, macana be maca, itu butuh guru. Namun pan urang nyaho pan tulisan alif lam mim jeung tulisan alam taro kitu sarua alif lam mim. Tapi kok ieu mah alif lam mim dibacana itu mah dibacana alam taro. Kadengena kanyahoana kan ku kadenge. Ku pengajaran dari orang. Nabi pun begitu diajarkan oleh Jibril. Jadi kudu aya guruna. Eta nandakeun kalau hanya sekadar tulisannya sama. Tapi cara bacanya ternyata beda.
Sudah dibaca alam, dzalika kitab. Aduh, nempot di alam taro. Atau ke pas palba alam taro teh alif lam mim tarokai. Itu bukti bahwa ngajina doang ge macana eta kudu aya guruan. Sebab tulisan bisa sama tapi cara baca beda. Quran teh bukan sembarangan. Oh, kuari benjamur rumah-rumah Al-Qur'an, rumah-rumah tahfidz. Hati-hati. Ainu teu pugu mah ulah. Mun deuk masantrenkeun anak dina Al-Qur'an sina talar Qur'an, sakalian anu geus notabene geus masyhur lah di Indonesia, geus bukan baru gitu. Di mana? Loba tuh di urang. Di Kudus, di Krapiak, Jogja, di Demak, kalau di daerah Jawanya. Kalau di daerah kita, di Cidahu, daerah Pandeglang marada loba. Mau yang khusus perempuan, mau yang laki-laki ada perempuan ada, mau yang laki-laki doang. Karena kuali loba jelema anu pertama orang-orang kaya yang punya duit, dia bingung mau beramal, kita bikin pesantren aja. Nyieunnya na bangunan. Terus siapa yang ngajak? Gampang, nggak gaji ustad, ngeunah bae main bujah gaji. Emang pesantren cukup ku bangunan doang. Bangunan itu terakhir. Di mana lagi pesantren bangunan itu terakhir. Aya heula guruna, kiaina, aya santrina, karak aya bangunan. Lain nyieun bangunan heula karak neangan santri. Di baheula ya kitu sok di mana. Ieu mah nyieun heula. Aja pan loba lah mandangan ngagaji guru 3 bulan jadi gaji leutik kabur tuh. Rumah tahfidz, ya kamu harus tahfidz dulu. Sok kuari tanyakeun, jarang. Mun aya kitu rumah tahfidz teu didinya gitu. Kamu ka rumah tahfidz. Kalau situ tahfidz boleh, silakan bikin pesantren tahfidz. Karena pasti kan nyewa guru. Nggak ada itu loba kuari ke situ menjamur. Maka itu kata Nabi itu nanti akhir zaman banyak orang yang paham yang membaca Quran tapi ngan kana tikoro doang. Tidak bisa memahami. Ya itu buktinya salah satu gambaran kuari menjamur rumah-rumah tahfidz. Ngan namun di Kudus mah syarat hiji. Ulah dilombakeun. Teu meunang di lomba. Syarat ijazahnya itu tidak boleh ikut lomba. Bahkan sampai berapa di orang begitu sih. Kalau sanad keilmuannya tidak terpercaya, ulah. Agama ilmu itu agama, maka teangan tisaha maneh nyokot agama ulah sembarangan. Banyak kan kuari yang nu aya di Aceh teh udah kalitik tahfidz. Itu mah baru bikinan Syekh Ali Jaber almarhum. Karena rentan disusupi oleh orang-orang yang sengaja mau menghancurkan, mengadu domba antara umat Islam itu sendiri. Jelema kuari nyebutna peneliti Islam, kuari nyebutna khawarij baru. Asup kadinya. Eta rata-rata kayak gitu. Yen pasantren teh lain butuh duit doang, butuh ilmu nah. Bikin rumah tahfidz. Karena nu ahli Quran eta bisa baca Quran doang atau ngaji qiraatna bagus atau hafal lain. Boba. Ahli Quran itu ya ada yang spesialisasinya kepada fikih. Aya ahli Quran teh spesialisasinya karena tafsir. Aya ahli Quran teh spesialisasinya karena ilmu akidah. Aya karena ilmu tauhid. Eta kabeh ahli Quran. Seu kabeh ilmu sumberna tina Quran. Lain nu disebut ahli Quran, lain nu ngaji qiraatna pinter doang. Lain eta nu pinter fikih nangai. Eta ge sarua ahli Quran. Moal bisa urang ngamalkeun Quran lamun teu ngaji fikih. Coba kumaha ngalawudu? Mana rukun salat na Quran mana? Eueuh. Ayeuna fikih. Mana cara mandi junub di Quran mana? Eueuh. Moal bisa urang ngamalkeun Quran kalau tidak ngaji fikih, kalau tidak ngaji akidah, tauhid, kalau tidak ngaji tasawuf. Moal bisa. Jadi ahli Quran itu lain berarti hanya sekedar menguasai karena Quran doang, baca qiraatna lain. Banyak ahli Quran itu, tergantung spesialisnya ke mananya. Karena KBG ilmu semua Al-Quran. Dan tidak bisa kita mengaji Al-Quran tanpa mengaji fikih dan lain-lain. Loba loh. Jalan manu talar Quran mah tapi ngalaudu acak-acakan. Makanya almarhum Abu Yadim Yatimah pernah ngomong, mun ngaji ka aing dia Quran, dia kudu geus bisa heula sapinah. Geus menguasai sapinah karak dia meunang ngaji ka aing. Ngaji nalar. Karena ngabuadeg. Saking mah ngasian sorangan, kadenge pernah ngadeng. Masih ada kaitan dulu lah. Tahfidz. Begitu sholat imam tarawih. Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad. Jepan. Pacina tahfidz. Banyak qul huwallahu ahad, Allahus somad.
Mah jadi panjang-panjang kan gitu. Mana teu berdiri teh. Wah, ahad gitu kan. Hana teh panjang, lain ahad, Allahus somad. Anjeunna tapi bingung kadang. Maka bener-bener bisi ya orang boga anak dipasatkeun ka mana tatanya kanu ngarti. Mun bener endek ngalah ilmu eta mun ngalah ameh ulah Badung di imah bae batu. Ka mana beres. Ameh ngaribet-ribet di imah mending peng pasantrenkeun cenah. Bahaya. Apalagi tah dengan bahasa rumah tahfidz tah hade. Jelas. Udah banyak yang disusupi oleh orang-orang yang begitulah. Sekedar nyieun eta doang. Kadang-kadang ambil menang bantuan doang ti pemerintah, nyieun pasantren.